Coba tuh. Pada rekam ya. Lebaran ayeuna alhamdulillah kita bisa ketemu deui dengan sehat walafiat. Pokona dari anak-anak nang borosole ieu minal aidin wal faizin lamun aya ucapan nu geus bentar kana tarang ngabentur kana tuur nyeredet kana tikoro hampura heuh ya. Ayeuna urang ngaburu samangka. Di mana? Di kidul. Kidul. Kidul pokona. Pokona di mana ya? Target target. Ya, Mang Ita, acul. Muai amankan. Ayo ngerok piola moal. Asik kan. Oh, bener dah. Kemana deh ya?
ayeuna rute terakhir nyaeta Samangka, guys. Jadi hampura we nya anu buka imah, da kami mah resepna ngarerepot di lebaran. Capek sebenarnya. Tapi happy, ya. Tapi happy. Kita momen anu ditunggu-tunggu bari jeung keparuasa ge. Lah, keparuasa. Tah, mulai sibuk. Tuh, ampun keler kan bawa bajut. Kue hanyar kayaknya di bajut. Oh, sekitar air. Kurang kaler tidur. Kurang tidur. Oh, iya, kurang ayah sih, nah iya, mam. Usah tata kelar di bawah jod. Panginang amankan. Panginang amankan. Aduh. Agung, ayo berawit.